Dipele, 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 dipele. Tah, lain dagang obat. Ieu mah dagang nu teuas. Beusi manawian ieu tah tingali tah. Tah babentukanana. Ieu mah tergantung pesanan peso rawet mah nya. Bisi hayang anu leuwih keren. Ieu mah pan paket borongan ieu. Nyen peso rawetna paket borongan. Lamun paket sendiri mah biasa nih dispesialkeun pake celana, di celanaan peso rawetna pokona mah lur. Sok ka manawian lah. Pilih aya nu bade. Dongkap we ka mana seperti biasa. Simpang Taman Bunganya, Leuweung Datar, Panai Mang Jaweng nya. Tuh. Masih kena biasa aktivitas tuh. Keur nyamung naon eta pacul. Nah, pacul meuleuh pacul. Tuh, nyamung pacul bisa pokona mah. Sok lah. Dongkap we ka dieu tong isin-isin. Asal ulah mawa gayung jeung baskom cek abi ge nya. Moal moal bisa di ngomean gayung jeung baskom mah pokona mah. Kitu we ieu mah nya info nya keur anu bade nu minat nya pokona mah dongkap we. Panai Mang Jawing Leuweung Datar Simpang Taman Bunganya. Gaspol ah. Assalamualaikum.